syuting emak ngimpi 4 angka kira-kira tembus semua ya. Bijilna teh 4, 7, 8, 6. Lah, pokoknya mah ieu mah cair ya. Tumben-tumbenan emak peuting bisa ngimpi gitu. Ini hayang masang. Hah, jadi ieu mah 5.000 we masang mah 4 angka. Mudah-mudahan cair. Isukan bisa meli dengan sangu anu ngeunah. Duh, aing bingung euy. Teu boga duit, aing jeba setoran kudu beres isukan. Tuh aing kasangin jeumnya. Kudu usaha deui yeuh. Aing can setoran sapeda, setoran baju, Bang Emok. Aduh, aing loba di setoran lagi hirup teh. Aduh, mahanya. Otak kudu jalan deui. Kudu neangan mangsa deui. Nah, hansip ya ku aing ya. Iya bakal benang ya. Oh, batur itu. Ah, beres ya. Ah, beres. Ah, kebeneran, Pak. Ayo naon. Amplok di dia. Ayo naon, Cik. Yo, ayo Pak Hansip ngeus apaan beritana. Emang berita naon, men? Ih, ayo Pak Hansip kuat apa pamarentah oge. Yo, apaan Pak Wakil nitah neangan iuran, mentan iuran ke masyarakat, kerenyin pos kamling. Bila aku tuh apa? Oh, nyawaran wajah itu nyawa, men. Emang nitahnya iraha? Ayo mainnya tadi ngomongnya ke isu ke uing. Ngesti ya lah. Pokoknya mau untuk mempersingkat waktu, ya, ku sebab Pak Hansip cah nyaho, ya uing yang ngesti nyawa ya, ayo lagi ya urang bagi tugas lah. Supaya KB beres. Tak uing rek neangan ke darah itu, terus Pak Hansip tak kadinya panggilan kak Imam Oyes penta bejakeun iuran keur nyieun pos kamling nya. Heh, pos kamlingna inget anu deket Imam Biiroh nu di wetan teh di era nya, deket Imam Biiroh kade poho nya, lain deket Imam Mangkastam, lain nya deket Imam Biiroh. Oh nya, siap men, lah laksanakan. Tah kitu mantep kitu mah, itu namanya pengawal maksud teh pertahanan sipil. Nah nya geus kieu nya, pokona mah nya bagi tugas. Amang kada itu, uing kada itu nya. Pokona Imam Miti, Imam Maois pentanya. Ayo, siap. Anu Imam di si eta nya. Oke, laksanakan, sip. Ayo, bagi tugas. Siap. Ayo, komandan. Heeh, man. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Pak Hansip. Kadia. Lain aja naon Pak Hansip, emak meni rewas. Kieu mah aya kataltahan ku Pak Wakil. Kita mentaan iuran keur nian pos kamling. Oh, kitu. Emang sabaraha iuranna? Nya sabaraha we saikhlasna. Kudeun mah sih 50.000. Hah? Nya kitu mah tuh lain saikhlasna ge lo. Mudenan 50.000 matok eta mah. Katur mareuk jeung masang yo. Mama boga 50-50 na. Berarti emak mau masang merah peting. Nah, oke, Mak, terima kasih. Nyalain Pak Hansip, hari eta lokasinya di mana nyin pos na? Eta di ditu deket Imana Biro. Oh, ya guys, Mak, itu mah ya. Iya, uing dek ngeri ya. Ditampil. Ya. Yuk, assalamualaikum. Salam. Dasar, ayah-ayah weh, laing mah. Batu majeng masang eta duit 50.000. Mudah-mudahan menang, ayah tain kalah lengit. Kalah jeng iuran naon cina pos ronda cina. Kehela, hari tadi ngadengen arak nyine jeng pos ronda deket Imana si Iroh. Lain, deket Imana si Iroh mah leuweung awi. Masa kudu di leuweung awi atuh pos ronda? Berarti emang kudu ditanyakan ke Pak Wakil langsung ya. Gerak.
Kumaha Pak? Benang can, duit Pak. Oh, enggak, saya benang. Mana, mana dia? Ya di saya. Ya ti mau yes. Ah, beres. 50.000. Ah, sip. Oh, jangan saya gitu mah nya. Balik deh ke itu. Kela, kela, kela. Oh, iya di mau yes. Iya. Tanya geus aya gitu mah. Anu iya non sih. Anu paham sih pan ka dia mere. Oh, kudu mere oge. Ya apa na bisa kalian urang ge mere sarua wae, urang bubuk buburu. Oh, nya. Ya nekeun mantak eta mah kan urang mah langsung ka pawakil nyokotan duit tah. Ah, sih nyokotan duit kam sejen. Oh, geus ka dia sok karuakeun. Ayeuna. Engke rebo. Nya ayeuna. Puluh nadi terus pulsa. Kan baik, gampang ke mentan baik ke. Ayah komisi mang ke ayah. Nggak sepuluh mentan dinya. Salam man. Ya kali itu deh dinya. Salam man. Yuk, tak gening. Pansip teh ayah. Gelap pansip. Pansip. Napa? Gelap. Enak mak. Lain, marek nanyakeun ari nyieun pos ronda teh deket di mana biro? Heeh, Mak. Kan eta mah deket leuweung awi. Oh, nya teu apal uing mah. Aduh, teu apal. Ari mana ceuk saha tuh? Ceuk Mang Samen. Ceuk Mang Samen. Aduh, katipu dewa ieu mah. Geus lah, urang nanyakeun ka pawakil wae yuh. Oh, ya hayu, Mak. Geus hayu. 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 Alhamdulillah. Ya seureuh ya. Timimiti hejo keneh nepi ka geus warnana beda ya alhamdulillah pan ye pimahaleun ye keur ubar ye pan daun janda bodong ye tamu dinu lagu mah aya janda bodong janda bodong. alhamdulillah poe ye mah jang dipercaya keneh jadi wakil biasana mah jadi gelo bos rongsok ini mah jadi wakil beres ye beres semua mual gagal pisan ya. Keur ubar ya. Loba ya. Tuh. Tuh, janda bodong. Tah ieu janda nu teu bodong. Sugan teh daun seureuh aing lain. Daun nangka, bener. Tuh. Lamun cenah payub keneh ieu tatangkalan. Wah, sabaraha duiteun ye. Peneangan bari to mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ieu geuning mana Hansip? Ya, mak ayah naon, kuat bangun ayah perlu meni gurung gusuh. Pak mak jelasin ku mak. Lain kieu Pak Wakil. Nya ku mak. Mak teh ka dieu teh hayang nanyakeun. Nanyakeun naon? Emang bener Pak Wakil nitah kasih samen? Nitah naon? Nitah mentan iuran jeung pos ronda. Nitah ngentan iuran keur nyeun pos ronda. Heeh. Ah, teu Pak Wakil masuk tara tutah titah aye. Keperluan nu kawas kitu mah. Lah ulah kawas kitu atuh Pak Wakil nu bener. Bener. Ari eta. Ngomong atuh goblok, ngajedo wae. Oh, tadi wing cek Mang Samen kitu. Ditah naon si Samen? Ditah iuran keur nyeun pos ronda. Si Samen? Heeh. Ngatan ka warga? Nya. Duit? Heeh. Arek nyeun pos ronda. Heeh. Teu nitah wakil mah teu nitah kikituan wakil mah. Tuh, bapak mah. Ajeuk si Samen cenah. Itu. Mana? Ajeuk Pak Wakil na geus henteu. Berarti eta mah akalan si Samen kitu mah. Wah. Inti nama kieu Pak Wakil. Ya kumaha? Heh, duit mah teh geus asup ka lu ieu. Ka pahan si 50.000. Eta teh berarti akalan si Samen lamun kitu carana mah. Nya atuh kumaha? Kudu diteangan si Samen. Ya kudu diteang si Samen si urak geus sebenerna naon ge emang na ge. Sok kituan wae leungeunna teh. Yang geus atuh teangan si Samen. Ayo, ah ngerang-ngerangkeun wae Wakil. Hayo, Kang. Tuh mana keur. Ayo, sok. Samen eta geningan. Oh, eta. Aya naon ieu? Dak na ieu eta. Bener ieu si Samen ieu. Oh. Samen, ka dieu. Kumaha, Pak Wakil? Ya. Ye, warga laporan ka Pak Wakil ye. Kumaha, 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 kumaha. Ye, bejana ye ceuk si emak Wakil nitah ka Samen ngentan iuran duit keur nyeun pos ronda. Oh. Jadi ieu teh ngadu gitu ka Pak Wakil. Ya ngadu, Wakil kan reuwas. Jelaskeun. Aduh. Tenang lah, Pak Wakil, tahan lah, tahan, tahan. Ya, kaya lah, mah. Kurang. Ay, nyeri hati, Pak Wakil. Ya, lain masalah nyeri hati. Nah, iya, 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 kan kudu di lurus. Duit, mah, duit. Oh, kan biar kita nyake. Iya, sebenernya, mah, iya. So, kuma, kuma. Iya.
Jadi sabar nama Uing teh ngabohong, emang ngabohong. Tuh, benar tuh Pak Wakil. Heulah. Iya, Uing emang ngabohong. Tapi demi kebaikan Pak Wakil. Demi kebaikan naon maneh? Heulah mah. Heulah posisi spiritual emang. Kela mah. Iya. Kela. Sa kumaha terangkeun men? Iya. Jadi emang Uing ngabohong, ieu mah. Iya, pokoknya Uing ngabohong tapi untuk kebaikan. Naon kebaikanna? Nah, kudu jelas kebaikan naon. Tah. Nyawa tuh kasih Idin. Si Idin, anu letik. Kumaha? Nyawa tuh mas Idin. Nyawa, musuh aing. Eta teh kan pikarunyaan, Pak Wakil. Maksudnya pikarunyaan ku naon emang. Kan mana nama pakai baju geus sararowek. Terus mana imana kan di bangsa gede pereup, imana ge. Terus maksudnya samen ngentan duit? Tah, Uing, teh sabenerna boga inisiatif. Uing teh duit anu dipa, anu di masyarakat teh nya dibikeun ka dinya ka si Idin. Nyumbang. Tuh atas nama nantong titah wakilan era wakil. Uing teh kebebe aja ka Pak Wakil ngan canpok. Justru aya Uing ka dieu teh ka imah Pak Wakil. Nya lain, Meh. Ngomongna mah kitu teh kudu jujur maneh teh. Ngekeun. Bela mah. Minggu kamari Uing jujur nek minta ka emak kan mama embung, embung nyumbang. Nyambung da masuk di etan wae kumaneh. Ah eta Pak Wakil salah saya. Berarti ayeuna mah jelas samen ngenta duit teh keur ngabantu si Idin. Tah kitu. Ayeuna samen narek ka mana? Tah ieu mah ka Pak Wakil. Ya ayeuna mah kusaha Pak Wakil ampok di dieu, nya Uing ieu minta bantuan deui da kamari duit teh tibang menang saeutik. Aduh. Wayahna ayeuna sing zarido sing ari kelas, bantuanna kurang si Idin teh. Hayang ngomean imah. Waduh, karunya mah kitu mah. Berarti kumaha? Ari kawas kitu mah mah geuda karunya nempona ge. Men, berarti wakil kudu nyumbang. Kudu mah panggede mah wakil mah. Nyalain masalah panggede na men, paceklik ya wakil geus saruan nagihan eueuh. Keun bae Pak Wakil nu penting mah saikhlasna we. Wakil tibang mawa duit saeutik ajeun. Keun wae nu penting mah urang. Aduh, Pak Wakil ikhlas beneran dikasih. Nyai masalah ikhlas mah ikhlas da keur ngabantu warga nya mah nya. Ya enggeus. Ari niatna kawas kitu mah man hade men. Tah kitu. Tapi ulah kawas kitu deung ke mah. Ke mah moal aing daraek nyumbang mah. Ari ngomong jujur wae ka mama. Mas seberapa tadi nyumbang? Geus 100 mah meureunan. Heeh. Rengges lah, wakil mah ya duit 50 ya arek meuli. Rokok tadi nama. Mana bahan sipil sarua? Enggak sih, men. 50 deh. Nah, tadi enggak. Enggak sih, wakilanku mah we karunya lah. Oh, nya gitu kana mah nya. Tapi omat ya, men. Kudu dibikeun ka si Idin. Ye, lamun teu percaya mah ieu nya. Uy, kayak amruk bae si Idin tanyakeun bisa menjalan bohong mah. Kumaha, mah? Enggak sih ari kawas kitu mah. Bener, moal kira-kira si Samen. Nya, ari omongan kawas kitu mah mah ge percaya lah. Berarti niat hade kudu dukungnya mah. Nya, gitu. Jadi uing teh lain ngabohong untuk kebaikan meunang beneran. Nya, nya tuh men ari kawas kitu mah. Eta pokona mah duit sing berkah, men. Ya, amin. Nya geus ayeuna mah da Mas beres sih, bubar nih kembali ya. Enggak, Pak Wakil request gitu mah. Benar. Kurang balik gue deh. Balik kayak gitu mah jelas, masalahnya jelas ya. Iya, jelas. Berarti wakil untuk ada masalah ya bersih ya. Hari gitu mah. Hanya enggak saya. Men, kada yang tapi kan men. Ayo men ya. Aduh. Ayo menangan duit, ayo pun iya. Alhamdulillah, isukan kebayar, bang emak, woy. Duh, mau nyaman gitu. Ah, kumang, kebaik urusan malah. Pokoknya namanya si Idin ini lah. Ih, bata Idin geus baru lukan. Jeung ngebangun teh. Bulukan manten. Runtah melulu. Kehujanan wae, euy. Iya, iya. Emang samen. Iya, iya. Nang, bisnis ya, dekat. Aduh, mak ini hayang duit tuh. Duit. Hayang tuh duit. Hayang. Ah, oke. Okay. Minggu harap dibeli duitnya ya. Eh, nyayurna tuh. Ini mah bisa mati lampu. Ya. Minggu harap tapi dekat pegawaian. Ya dekeun. Kumaha mun aya batur nanyakeun, lamun amprok ieu nya, bejakeuna mah duit dibere-bere ku samen teu. Dibere kitu nya. Heeh. Gitu. Terus lamun misalkeun duit teh meunang sabaraha? 2 juta kitu nya. Ah, kitu nya. Tah pokona sing beres heuh. Ya kuy digaji minggu hareup. Minggu hareup loba duitna. Loba duitna sakarung. Ih, oh mang, wing rek nyin imah. Ieu batas ieu. Ih, Idin. Oh, nu Idin. Oh, nang bulungan. Ieu geus loba kieu Idin bulungan wae. Iya, oh nya. Idin teh. Oh, jangan geus nya. Pokona kitu we nya. Bejakeunana kitu.
Ha. Lamun teh poho Idin nya. Heeh, beres. Beresnya. Ha, siap, siap. Si Idin. Si Idin teh. Si Idin eta. Iya si Idin, iya benar. Idin. Ha. Benar sim ah. Terus mah duh asli. Idin. Ah, bener ente cek si Samen. Mane imah narik di beneran dek rubuh. Bener teh Idin. Kamu nanya. Emang imah mana narik di beneran, bener? Kamu juga nanya. Idin bener teh si Idin. Wah, iya mah. Itu bener iya mah. Ngan duit teh si Samen bener ente ke si Idin. Si Idin nak oskil. Ku pawakil tanya, itu bener teh duit ngalir ke mana? Ya, Idin. Si Samen teh ngentaan duit, cenarek meran imah maneh, Din. Bener ente eta duit nepi. Kamu nanya. Ayo, kawas kieu si Samen di wae akal-akalanana mah. Cekel. Brogot. Brogot asih. Ayo, brogot. Tahan. Geser. Ayo. Thank you.